Al-Mukarramun, Al-Mukhtaramun, sangat kusimkuring dimuliakan para pimpinan pengasuh Pondok Pesantren Al-Istiqomah, sareng ketua yayasan, sareng sadayana, para asatidah, para mudabbir, khususnya mudabbir amsilati nu aya di pesantren, sangat kusimkuring dimuliakan para wali santri, orang tua, wisudawan wisudawati anu siang ayeuna murang kalina di wisuda amsilati. Teu hilap nu sangat kusimkuring dibanggakeun adik-adik simkuring para wisudawan wisudawati amsilati angkatan kelima di Pondok Pesantren Al-Istiqomah. Muqaddimah ngiringan utipayun. Para bapak, para sepuh sadayana, simkuring atas nami Ketua Koordinator Amsilati Wilayah Jawa Barat. Nomor kahijina ngaturkeun jazakumullah khairan katsira ahsanal jaza. Kasadayana jalmi anu terlibat, baik itu dari bawah, dari guru-guru amsilatinya, penanggung jawab amsilati di pesantren, kemudian tim saya Al-Ustaz Ashab yang terus membina amsilati di pesantren, dan kemudian juga sesepuh-sesepuh pesantren yang terus mensupport kami supaya amsilati terus berkembang di pesantren. Dan juga yang kedua, kami ucapkan jazakumullah khairan katsira ahsanal jaza, dan juga memberikan ucapan selamat kepada para wisudawan wisudawati yang saat ini akan diwisuda amsilati angkatan ketiga. Ibu bapak nu sangat kusimkuring dipihormat, neme disaurkeun wal Ustaz Ashab sebagai wawakil simkuring urus amsilati di pesantren, bahwasana ibu bapak kedah ngarawas reus, kedah ngarawas bangga rehna mulang kali ibu, buah hati ibu, buah hati bapak dina saanu ayeuna pada di wisuda amsilati. Di mana ya amsilati teh hoyong janten wisudawan amsilati teh bukan hal yang mudah. Sanes anu gampil dengan saukur kedah mayar hungkul, ieu mah intermezzo supaya ibu-ibu jeung bapak-bapak uninga bahwasana jalmi anu tiasa dikategorikeun lebet wisuda amsilati berhak mendapatkan syahadah sanad dan SKH amsilati langsung dari pusat itu harus memenuhi syarat dan kriteria yang sama dengan amsilati yang diterapkan di amsilati pusat, yaitu di Jepara. Ibu-ibu kedauninga bahwasana tina 100 santri anu belajar amsilati teu wakat tiasa ngiringan ujian akhir. Tetapi untuk bisa mencapai wisuda itu harus lulus ujian akhir, dan tidak semua santri bisa mengikuti ujian akhir, Pak. Kurang lebih biasa banyak, kurang lebih hanya 50% lah, kurang lebih orang-orang santri-santri yang bisa mengikuti ujian akhir. Karena untuk mengikuti ujian akhir di amsilati itu harus membereskan dulu hafalan kurang lebih ada 5 jilid. Dan setiap kenaikan jilidnya nilainya harus lebih daripada 9,1. Tepuk tangan ya Bu. Setelah lulus 5 jilid baru si anak akan belajar praktek, dan setelah lama dipraktek baru kita akan mengadakan ujian akhir amsilati. Dan dengan catatan lagi, tidak semua yang mengikuti ujian amsilati itu berhak menjadi wisudawan, tapi kami seleksi kembali. Ibu-ibu kedah uningan, para bapak kedah pawas, bahwasana anu kamari ngiring ujian di pesantren Istiqomah amsilati teh nyaeta kirang langkung aya 57 jalmi. Terus Ustaz-Ustaznya aya 57 jalmi kulantaran kedah ngiring metode nasarang amsilati nu Jepara nu di pusat, nu lulusna mung saukur 37 jalmi, dalam artian aya 20 jalmi anu tacan tiasa ngiring wisuda dina saah ayeuna. Maka para ibu, para bapak kedah ngiring leus, kedah bahagia ibu-ibu murangkali araranjeun, murangkali ibu-ibu sadayana ayeuna tiasa ngiring wisuda. Ibu-ibu, bapak-bapak nu sangat kusyukuring nepi hormat.
Ya amsilati sata acan simkuringa demonstrasi nunjukkeun naon sih katiasaan urang kalihan parantos di wisuda amsilati. Naon wae hasil tina amsilati kumaha sih jalmi-jalmi nu tos tiasa di wisuda amsilati kumaha urang teh mungkin sata acana simkuring bade memperkenalkan dulu sejarah amsilati. Para bapak, para sepuh sadayana, ieu amsilati teh sanes program atanapi sanes naon atuh Bu? Sanes keheul kana alpiah. Lain benci jeung lain miceun jurumiyah. Lain teu make kana amsilati tasrifiyah. Lain teu ngagunakeun imriti. Tapi justru amsilati ini lahir karena memang dari dukungan bahkan menjadi naon atuh Bu? Wasilah. Pahamnya imriti, pahamnya jurumiyah, dan pahamnya alfiyah. Ibu kedahuninya, para bapak sadayana kedahuninya, bahwasana amsilati ini lahir kirang langkung tahun 2002. Amsilati lahir teh tahun 2002 supaya kauningan sadayana, kurang kali sadayana. Amsilati lahir tahun 2002. Dongkapna amsilati teu ojol-ojol jalmi nu biasa ngarang kitab henteu Bu. Tapi Abah Yai Romo Yai Kiai Haji Taufikul Hakim ngarang ieu kitab amsilati teh saparantos anjeunna lulus dina thariqah nyaeta thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah anu aya di Pepongan Klaten. Jalmi biasa mah upami hoyong lulus thariqah eta teh kedah ditempuh 10 tahun. Tapi alhamdulillah ku kahebatan kaistimewaan pun guru Kiai Haji Taufikul Hakim 100 dinten anjeunna parantos lulus. Saparantosna kitu anjeunna uih kabumi gaduh santri opatan Kiai Haji Taufikul Hakim musami jeung urang sadayana sanes turunan jalmi-jalmi anu ageng, lain turunan ulama-ulama anu masyhur, tapi turunan jalmi-jalmi nu biasa, bahkan petani nu tiasa disebatkeun jalmi miskin. Bahkan santri nu opatan obe kobongna teh anu asalna kandang sapi. Jadi bumi ibuna digigir teh kandang sapi, kulantaran aya santri dipining we eta kandang sapi teh kanggo kobong sareng madrasah santri. Eta awalna amsilati. Saparantosna kitu anjeunna gaduh hiji amalan ti guruna. Kana hiji amalan nyaeta khalwat di makam salah sawias wali Allah Bah Mutamakin di Pati. Anjeunna khalwat tidinya kurang langkung 40 dinten saparantos ngarengsekeun eta amalan dina sasih Ramadan pas tanggal 17 Ramadan anjeunna ngimpen secara yaqdoh para wali secara yaqdoh sadar teu sadar ditepangan ku tilu jalmi. Nomor kahiji ditepangan ku mursyid thariqahna. Nomor kedua ditepangan ku wali anu ku anjeunna di khalwatan nyaeta Bah Mutamakin. Nomor katiluna ibu-ibu kedah terang wali anu ngadongkapan ka Abah Yai Taufikul Hakim nyaeta musannif amsilati Muhammad Ibnu Malik. Janten diimpenan heula ku Imam Ibnu Malik. Saparantosna impenan eta aya isyarat supaya ieu Kiai Haji Taufikul Hakim ngarang namina kitab amsilati bukan untuk tujuan tapi sebagai thariqah, sebagai landasan, sebagai media supaya anak lebih mudah untuk memahami alfiyah. Lamun urang kapungkur pesantren di Salak hoyong paham alfiyah teh kedah 6 tahun 8 tahun leres banyak. Lamun hayang belajar alfiyah jeung hafal jeung pemahamanana teh kedah 6 tahun 8 tahun. Tapi kulantaran ieu dongkapna amsilati didasari ku Abah Yai Taufikul Hakim ningal rerencanganana anu sami lulusan Pati di bawah asuhan al-maghfurlah Kiai Haji Sahal Mahfud. Tos hatam alpiyahna 1000 bait, apal alpiyahna tos molotok dina mastaka tapi diasorkeun kitab teu paham. Anjeunna teh gaduh rencangan, Bu. Kiai kita bilangin gaduh rencangan saangkatan sami. Hafal alpiyahna 1000 bait, ngan teu tiasa maca kitab. Akhirna jadi pikiran kamu Kiai Taufikul Hakim teras tadi teh khalwat, tos khalwat kenging isyarah ka ngarang amsilati. Akhirna ieu amsilati terlahir mungsa ukur diserat 10 hari Bu. Padahal kitab mah aya 10 kitab. Upami ieu sanes karomah, upami ieu sanes maunah, upami ieu sanes pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala, moal mungkin jalmi biasa tiasa ngarang kitab anu tebalna sakitu tebalna bari 10 kitab dalam jarak waktu 10 hari.
Jeung alhamdulillah ku lamun ieu mah amsilati karangan jalmi biasa anu ngan saukur ningal materi atau keuangan tina hasil percetakan. Simkuring kadang ningal punya buku anu bestseller paling ge tercetak 500.000 atau 1.000.000 eksemplar. Tapi alhamdulillah sampai detik ini dari tahun 2002 Amsilati terus eksistensi. Bahkan Amsilati sudah tercetak kurang lebih 27 juta eksemplar. Ia nandakeun kaberkahan ya, kaberkahan dina metode Amsilati. Akhirna sapartos kitu timbul Bu ayeuna teh seueur deui metode-metode anu nyamian, anu motokopi Bu. Anu hoyong ciga Amsilati seueur wae teh Bu karangan-karangan metode-metode anu mempermudah baca kitab. Tah cikal bakalna. Bahkan saur pun guru lamun araranjeun mangihan metode-metode anu mengatasnamakan mempermudah baca kitab atau Al-Qur'an dengan metode itu hanya tiruan. Karena yang awal, yang lahir, yang namanya metode untuk mempermudah membaca kitab kuning dan nahwu shorof adalah Amsilati, yaitu tahun 2002. Tepuk tangan lagu. Para ibu, para sepuh sadayana, eta panginten simkuring sakelumit tentang sejarah ayana Amsilati. Mudah-mudahan ku ayana wisuda ayeuna urang nambih deui kailmuan, nambih deui terang bahwasana ieu Amsilati teh mangrupikeun hiji jembatan henteu keheul kana alfiah, bahkan alfiah ge nu asalna 1000 diringkes ku Amsilati janten 184 bait. Anu asalna jurumiyah teh ku bahasa Arab ku Amsilati supaya langkung mudah di bahasa Indonesia keun heula. Kemudian supaya masuk ke alam bawah sadar, ieu Amsilati dengan seukur ngapalkeun betna hungkul, tapi tiap betna ku musanif Amsilati abaya Taufiqul Hakim diartian maksudna naon supaya qaidah-qaidah anu aya dina ilmu nahwu sorofna lebet kana pikiranna, lebet kana hati sareng sanubarina. Contoh simkuring bade masihan contoh Amsilati. Aya bet dina alfiyah farfa bi dhammin wan siban fathan wajur kasran ka dzikrullahi abdahu yasur. Alfiah mah dibikeun kadinya tapi ku Amsilati supaya lebet ka alam bawah sadar, supaya lebet kana pikiran diterjemahkeun eta bet. Rafa dhammah, nasab fathah, jazm sukun, jer kasrah, zikirlah dengan tekun. Akhirnya barangkali dengan saukur apal betna tapi terang kana maksud jeung tujuan eta bet. Sapartosna kitu supaya henteu seueur teuing cemaria simkuring urang buktoskeun ka barangkali insyaallah bade di wisuda. Aya perwakilan opat jalmi tiasa ngadeg neng. Tiasa ngadeg. Ieu marulang kali anu di wisuda nginten perwakilan muda sadaya pami sadayana ka dieu mah 37 bisi rame teuing. Ieu mah perwakilan we. Cik saha namina anu nyepang mik. Saha namina? Khairatul Maulani. Saha? Khairatul Maulani. Khairatul Maulani. Maulani. Panggilanana saha? Lani. Oh, Teh Lani. Teh Lani belajar Amsilati di pesantren Istiqomah berapa bulan? 6 bulan. 6 tahun itu 6 tahun 6 bulan. 6 bulan. Tepuk tangan Pak 6 bulan. Lamun ibu-ibu ngajuru kan 6 bulan macan lahir ya. Alhamdulillah Teh Lani mah jeung rencangan sadayana 6 bulan geus bisa Amsilati. Masya Allah. Teh Lani sabaraha kali lulus Amsilati? Antara lulus teras. Aya gagalna tadi najilidan? Alhamdulillah. Tepuk tangan lagu. Nah, simkuring naraskeun kegagalan dina jilidan sabab teu sadayana, nya teu sadayana dina tiap kenaikan teu jilid hiji dugikeun ka jilid 2, teu jilid 2 naik ka jilid 3. Itu teh aya tes biasana seueur nu gagal. Punya alhamdulillah ieu mah Teh Lani mah termasuk berarti siswa-siswa yang berprestasi di antawisna dina tes teh anu gagal. Mangga sateu acan simkuring bade ngates bilih majarkeun. Ieu mah punya bilih majarkeun eta mah cenah geus diuruk ku ustadna, geus direkayasa ti pengkerna. Mangga bilih aya tamu anu bersedia nyerat ayat Al-Qur'an atanapi hadis Kanjeng Nabi atanapi aya sakelumit nyanak tina kitab bade fikihna, bade tasawufna, bade tauhidna. Mangga tiasa nyerat di papan tulis. Aya ibu anu kersa bapak anu kersa nyatet di papan tulis. Bilih majarkeun, ya mah. Bilih majarkeun simkuring ngaya-ngaya eta mah dilatih di tukang. Atanapi percanten ka simkuring, Bu. Bapak-bapak percanten simkuring bade naraskeun lah abdi ka. Kamar orang kali. Teh Lani ieu sareng kasadana wisudawan kantos teu diajar Amsilati ku abdi, kantos teu?
Henteu. Pernah teu ngajarkeun bu ngameh teu lami mah simkuring urang nyatet Al-Fatihah punya? Setuju bu Al-Fatihah? Setuju? Urang nyatetkeun Al-Fatihah we supados Al-Fatihah mah kulantaran inti tina Al-Qur'an. Mun Al-Fatihah tiasa berarti mudah-mudahan sadayana Al-Qur'an ge tiasa dinahukeun jeung sorobkeun. Simkuring kantos teu ngajarkeun Al-Fatihah supaya ditarkib. Yakin? Pasti? Sumpah? Percanten bu? Bisi majarkan abi nyatet Al-Fatihah teh kantos diajarkeun. Ya ibu-ibu janten saksi sadayana, ieu we kana wisudawan sadayana. Ya wisudawan simkuring kantos ngajar amsilati tacaan di dieu. Tacaan. Kantos ngajarkeun Al-Fatihah ditarkib kantos tacaan. Ibu percanten? Bapak percanten? Simkuring oge yakin bahwasana simkuring tacan kantos ngajar marulang kali ieu amsilati sareng tacan kantos nyebahanan bu ngajalentrekeun Al-Fatihah ku amsilati. Simkuring mari kita kan amsilati. Bismillah ini ya. Ya surat Al-Fatihah bu. Leres bu ya surat Al-Fatihah Bapak? Leres? Seberapa ayat itu berarti 2 ayat ini bilillah miting. Ayat surat Al-Fatihah taya harokatan. Ia sami persis sareng bu kitab-kitab gundul. Disebut kitab gundul teh pada ayat harokatan. Itu nya taya harokatan. Sok teh lani atau bisa dayana ngajawab nganu ngomik teh lani ngomong. Dibaca apa ini? Bismillahi. Bi termasuk fi'il apa isim? Huruf. Betul bu huruf? Bapak-bapak betul huruf? Nah, budak kesenangan jawab kan itu kan dia. Sekali deui simkuring naros. Bi kalimahna fi'il atau isim? Huruf. Bapak-bapak bi kalimahna fi'il atau isim? Bapak-bapak mau ngulang kan? Ibu-ibu fi'il atau isim? Ngahulang kan. Jadi ia mampu nyuhunkeun pidoana we ibu-ibu ieu mah tiasa alhamdulillah teu tiasa ge da kolotna ge cantang tuh bisa. Ibu-ibu lamun ditaras, ibu-ibu ditaras kieu. Ari ibu-ibu jeung bapak-bapak eutna pertama katana pertalet. Ngahulang. Atuh ya macai. Aya kan murang kali ditaras saputuskeun kitu. Bi kalimana fi'il atau isim? Huruf. Karena udah punya jawaban. Hurufnya huruf apa? Huruf jar. Huruf jar. Apa arti huruf jar? Kata depan. Huruf jar itu apa artinya? Kata depan. Ada berapa huruf jar? 20. Sebutkan. Bila hatta khala syahada fi amalan munzuru balik wa taqabila ala mata. Betul Pak? Alhamdulillah. Tepuk tangan atuh. Dasarnya. Maka huruf fajar wa yamila hatta khala syahada fi amalan munzuru balik wa wurwata wal kafu wa mata. Huruf jar itu merupakan ilah hatta khala syahada fi amalan munzuru balik wa wurwata huruf pada badannya dan mata. Bi apa artinya? Dengan atau kelawan. Bi itu hukumnya mu'rab apa mabni? Mabni. Dasarnya Wa kullu hurufin mustahilun bina wal aslu mabniya bisakana, dan semua huruf hukumnya mabni, sukun jadi tanda aslinya mabni. tuh bu, laras itu bisa lah. Ibu terang itu, tepuk tangan atuh. Bili aya pangersa ada salah para masyayikh, para ustaz, bili aya lepat nyuwunkeun dilaraskeun. Berarti dibaca Bismillah. Bismillahi. Ismi, kenapa dibaca ismi? Kedudukannya menjadi apa? Dia majrur. Jar majrur. Majrur itu i'rabnya apa?
Jar. Tanda jarnya dengan apa? Kasrah. Dengan kasroh. Dasarnya Farfa bil dhamin wasibatan wajibul kasrah kadzikrullahi. mehtolami. Ini punya penting mah apal awalnya berarti apal terakhirnya. Ismi tanda jarnya dengan kasroh. Pakai tanwin tidak? Tidak. Kenapa? Kalau menjadi mudhaf Karena menjadi mudhaf. Syarat mudhaf. tanpa tanwin dan tanpa nun. Allahi kedudukannya menjadi apa? Mudhaf ilaih. I'rabnya apa? Kasrah. I'rabnya Jar. tanda jarnya Kasrah. pakai tanwin tidak? Tidak. Kenapa? Ada al. Coba jelaskan tentang idhofah. Idhofah gabungan dua isim atau lebih. Isim yang pertama disebut mudhaf. Selain mudhaf? Disebut mudhaf ilaih. Dasarnya Nun tadi dirbau tadi nami madu. Nah, udah tepuk tangan. Alasan Oke, Bu, tinggal simkuring balik naras ya. Yang diperinci sana hiji-hiji, tamu iya nahungkul. Tahun kedudukan atau napi tarkib nahungkul. Allahi di situ. Di dalam amsilati ada namanya rumus utama. Coba sebutkan rumus utama. So, rumus utama, teh lagi gak Bapak? Terus bedakan setiap kata antara isim fi'il huruf. Dasarnya Isman wa fi'il harf amaiza lafzun bi babina wa Allahi isim fi'il apa huruf? isim Kenapa isim? karena ada al. Karena ada al. Coba sebutkan tanda-tanda isim. Bisa menyertai huruf jar tanwin al mustaqil contoh fa'il dan fi'il setelahnya. Dasarnya Bil dari wa tanwin wa tidak wa al wal mustaqil. Betul, Pak. Setelah diketahui isim, maka di amsilati ada rumus namanya rumus A1. Rumus A1 marif. Allah itu marifat apa nakirah? Marifat. Kenapa isim marifat? Karena nama. Betul Pak, apa salah? Tuh, dia ulang siapa? Coba sebutkan isim marifat. Isim yang ada alnya, isim isyarah, isim dhamir, isim mausul, nama atau alam, idhofah yang mudhaf ilaih isim marifat. Dasarnya Wa ghairu marifatun kaum wa inda wa min. selain marifat disebut apa? Nakirah. Nakirah menunjukkan Umum. dasar nakirah. Nakirah biqadil aw wasirah aw wakil. Setelah diketahui marifat nakirah, Allahi mabni apa mu'rab? Mabni apa mu'rab? Allahi mu'rab. Mudzakkar apa muannas? Sedangkan Kenapa mudzakkar? karena tidak ada ciri khas. Karena tidak ada ciri muannas. Apa ciri muannas? Alif atau ta. Dasarnya tanda muannas. Alam atau tanisi tahun aw alif wa fi asal qadari tataqati. Allahi mufrad tasniyah apa jama'? Mufrad. Betul apa salah, Pak? Laras tanah pinter. Genep bulan tiasa kieu hebat atana pinter. Tepuk tangan lah. Dibaca naon deui? Dibaca naon ya? Ar-Rahmani. Kedudukannya menjadi apa? Naat atau sifat. Kata yang mengikuti Arab sebelumnya ada berapa? Sebutkan. Nah, taukid pada Dasarnya yatba'u fil huruf asma'u wa naqimatu bil wa pada yang ikut polisinya dulu pada gitu. Umah tereh Ar-Rahimi juga sama dengan Ar-Rahmani. Geus studio ya nama. Ya, mulai dari alhamdu. Alhamdu saya tanyakan kembali, isim fi'il apa huruf? Isim Kenapa isim? Ada marifat nakirah. Mabni apa murad? Murad, mudzakkar muannas. Mufrad tasniyah apa jama'? Mufrad. Kalau alhamdu mufrad coba jadikan tasniyah. Alhamdulillah. Cakatkan teh meh ka kuping maksudnya. Alhamdu jadikan tasniyah Alhamdulillah. atau Alhamdulillah. dasar alfiahnya musanna. Alif fa'il musanna kila. Betul, Pak? Coba jadikan jamak mudzakkar salim. Alhamdulillah. Dasarnya jamak mudzakkar salim. Jadikan jamak muannas salim. Alhamdati atau alhamdatu. Betul apa salah, Pak? Tos beres nah eta masna ustaz eta sina prakalimaana coba jadikan tarkiban. Alhamdu isi marifat jawa kalimat maka menjadi apa? Mubtada. Betul apa salah, Pak? Dasarnya mubtada itu i'rabnya apa? Hukumnya? Dasarnya? Sebab jadi awal mubtada rafa sebab adanya Setelah mubtada harus ada khobar. khobar. Apa artinya khobar? Pengertian khobar? Adalah kalimat yang menyempurnakan faedah sehingga kalimat tersebut bisa dipahami. Khobar ada berapa? Dua.
Sebutkan. Khabar mufrad dan khabar jumlah. Nah, dasarnya. Wal khabaru juz'un faidah kallahu baru ayat syahidah wal mufrad wa inti jumlah wiyatan an. Khabar yang terdiri dari jar majrur maka menyimpan makna tetap dari kata dasarnya. Tepuk tangan. Asna itu nahu sarafna nahu kucing sarafna. Coba punya panitia Al-Qur'an teh firman Allah. Qala Allahu. Kalau ada kerjaan punya langan harokat. Qala isim apa huruf? Isim apa huruf? Fi'il. Fi'ilnya fi'il apa? Fi'il madi. Betul apa salah, Pak? Fi'il madi harus ada lebih salah. Qala asalnya apa? Cik sena iklal. Qala asalnya apa? Kenapa menjadi qala? Dasarnya? Betul, Pak. Cik sarafna. Qala tasrif istilahi. Qala yaqulu qulu wa qalu fa wa qalu wa kama qulu qul taqulu Tasrif lugawi qala. qala qalu qalat Yaqulu tasrif lugawi. yaqulani yaquluna taqulu taqulan yaqulna taqulu taqulani taquluna taqulina taqulani taqulna aquluna qul. Lamun yaqulu biya isim fi'il apa huruf? Fi'il naon? Fi'il mudhari hukumnya apa? Rafa. Bila yaqulu dasarnya fi'il mudhari hukumnya rafa. Yaqulu kenapa disebut fi'il mudhari? Karena Diawali huruf mudhari'ah. Apa aja huruf mudhari'ah? Yaqulu kalau kemasukan lam maka dibaca. Kalau kemasukan lam harus setengah bisa Bu. Betul apa salah? Genep bulan biasa kia, tepuk tangan. Setelah fi'il harus ada apa? Fa'il hukumnya apa? Maka dibaca Allah, Allahu, Allahi, han, hin, hun. Allahu dibaca rafa. Kenapa? Karena fa'il hukumnya rafa. Dasarnya fa'il hukumnya rafa. Coba sekarang wazan fi'il madi. Fa'ala fa'ila fa'ula fa'ala fa'ala af'ala ifta'ala infa'ala istafa'ala. Wazan isim fa'il. Fa'ilun fa'ilun muf'ilun mufa'ilun mufa'ilun mufta'ilun mufa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun. Wazan isim maf'ul. Maf'ulun mufa'alun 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 mufta'alun mufa'alun mutafa'ilun mufa'alun mustafa'ilun. Lamun aya lafad mukabbirun berarti isim fa'il atau isim maf'ul? Isim fa'il. Coba tasrif istilahi mukabbirun. Kabbara yukabbiru takbirun wa mukabbarun fa wa mukabbirun wa laka mukabbarun kabbir la tukabbir. Tasrif istilahi aslama. Aslama yuslimu islamun wa muslimun fa wa muslimun wa laka muslimun aslim la tuslim. Kalau mau diganti salama. Salama yusalimu musalamatun fa wa musalimun wa laka musalamun salim la tuslim. Lamun in salama. In salama yansalimu in silamun wa musalamun fa wa musalimun wa laka musalamun in salim la tansalim. Lamun istaslama. Istaslama yastaslimu istislamun wa mustaslamun fa wa mustaslimun wa laka mustaslamun istaslim la taslim. Sinnya lapan istaf'ala yastafilu itu bermakna apa? Memberi atau minta. Dasarnya. Isim istifari jama'an. Boleh tepuk tangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahu natiasa qaidah nahu natiasa sorof natiasa ilal natiasa. Alhamdulillah dengan amsilati yang biasa ditempuh anak bisa seperti ini 6 tahun dengan amsilati alhamdulillah 6 bulan juga sudah cukup. Ia panginten para bapak para sepuh sadayana perwakilan atau napi demonstrasi penampilan timur orang kali pada wisudawan supaya ibu-ibu bapak-bapak anak ente naroskeun naon si budak teh wisuda amsilati teh emang bisa naon. Ia mudah-mudahan jantan jawaban sareng mudah-mudahan oge ya ilmu nu parantos ditampi ku marangkali buku sadaya jantan ilmu nu manfaat ilmu anu barokah sing tiasa jantan tameng kanggo dirina mudah-mudahan oge sing jantan tameng kanggo ahlus sunnah wal jamaah amin ya Allah ya rabbal alamin. Simkuring musa ukur wawakil lisan atanapi penyambung lisan
sareng wawakil tim Mustanib Amsalati Abajai Taufiqul Hakim. Dengan secara resmi hari ini kalian yang wisuda, sanadnya ke Amsalatiannya sudah sampai ke Kiai Taufiqul Hakim, bahkan sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang kesakit itu simkuring ala kadarna kira langkungna agen tawakukna agen yang nyuwunkeun siapun tenang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.